warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamirsa, tepang deui datang simkuring Azra Alia. Nu baris ngaduikeun warta dina dinten ayeuna. Dina acara Warta Sunda. Di televisi kamongot pamirsa Awan TV. Edisi Kemis kaping 6 Oktober 2022. Seja kasangakeun warta utama Rampak Bedug jeung Angklung Buhun Seni Budaya Banten ngeling HUT Provinsi Banten K22. Rampak Bedug jeung Angklung Buhun mangrupa salah sahiji kasenian budaya anu dipimilih ku Provinsi Banten. Dua kasenian eta dipintokeun dina milik HUT Provinsi Banten K22. Pintonan Rampak Bedug jeung Angklung Buhun dilaksanakeun sebagai bentuk ngabagiakeun sema sameme asup ka ruang paripurna khusus HUT Provinsi Banten K22 di Gedung DPRD Banten tanggal 4 Oktober 2022. Buhun angklung teh dimaksudkan pikeun ngabagiakeun semah dina acara sakral sabab ieu teh acara HUT Banten. Jadi aya acara silaturahmi saur Kepala Bidang Kabudayaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Banten Barahudaya. Pagelaran seni budaya Rampak Bedug jeung Angklung Buhun pikeun ngabagiakeun tamu undangan. Lantaran tanggal 4 Oktober teh mangrupa momentum anu jadi cukang lantaran pikeun mintokeun pintonan seni budaya. Pokna penampilan Rampak Bedug oge dipilih nembongkeun sarta ngawanohkeun yen Provinsi Banten miboga warisan budaya intangible. Manehna ngajak ka generasi ngoransangkan bisa babarengan ngalestarieun seni budaya di Provinsi Banten. Rampak Bedug mangrupa warisan budaya intangible anu kudu terus urang pidangkeun sangkan bisa ngawanohkeun Rampak Bedug ka masyarakat. Dina hal ieu, pamarentah baris terus mintokeun jeung ngawanohkeun kasenian di Banten. Tambahna, para tamu undangan oge dipintokeun sawatara ageman adat di kabupaten kota sakuliah Provinsi Banten anu dipake ku para finalis Kamno sameme asup karohangan paripurna. Pamirsa, acara Warta Sunda dina dinten ayeuna dikecapkeun dugi ka dieu. Aya saur ti sepuh kapungkur elmu tungtut dunia siar. Nu awon kudu disinglar mugia janten leunyepaneun kanggo urang sadayana. Ngawakilan redaksi Warta Sunda simkuring Azra Alia. Seja pamit mundur amit mungkur, Sunda Jaya.